A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma natawassalu ilaika bihabibikal Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi karamatil auliya'i wasyuhada'i wassolihin wa bi ma'unatil ulama'il amilin wa bi barakati hadal kitab al musamma bi aman husaniyah wa bi barakati mu'alifi hadal kitab Sayyidi Abdul Wahab Asy'arani. Allahumma hasil maqasidana wa matalibana min umri dunya wa sabilatil khair wala siyaman min umuril akhirah. Allahumma ij'alna min jumlati ibadika sholihin wala taj'alna min jumlati ibadika talihin. Allahumma ij'alna min jumlati ibadika sa'adati wal falahi wa khtimna bihusnil khatimah wa antina bi tariqil hidayati wal istiqomah wa antina ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bijahi ummil Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfir lana. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebat jenengan dat anu ngumpulkeun kana sadaya sifat bangsa kapangeranan nyaeta Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparina nikmat agung itu Allah ku agung-agungna nikmat di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi nu maparina nikmat alit itu Allah ku alit-alitna nikmat di akhirat tungkul. Alhamdu ari sadaya puji anu opat eta lillahi tetep kagungan Allah. Alladzi Allah parodo anu parantos mardukeun itu Allah at-taubat kana tobat wa haroma sareng parantos ngaharamkeun Allah al-israro kana terus menerus ngalakukeun tobat ngalakukeun dosa. Wa asyhadu sareng nyaksian kuring an kana sanyana kalakuan jeung tingkah eta la ilaha taya di pangeran nu hak diibadahan eta mawujud illallahu angin Gusti Allah wahdahu barina nyorangan itu Allah la syarika nu teu aya ngarejengan eta mawujud lahu ka itu Allah. Katibun tur anu nuliskeun katibul asari tur anu nuliskeun pirang-pirang tapak damel manusia tapak-tapak manusia. Wa asyhadu sareng nyaksian kuring teh anna sayyidana sanyana Gusti urang sadayana wa nabiyana sareng nabi urang sadayana Muhammadan tegasna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta abduhu hambana Allah wa rasuluhu sareng rasulna Allah. Sopwatul akhyari anu jadi pilihan anu alus. Salam moga maparinan rahmat saha Allahu Gusti Allah wa salama sareng moga maparinan kasalamatan itu Allah alaihi ka itu nabi. Wa ala alihi sareng ka kulawargi nabi wa sobihi sareng ka sahabat nabi asadati anu jadi sayyid al abror tur anu alus. Wa ba'du sareng saparantosna maca bismillah alhamdulillah sholawat sinareng salam ka mandukir. Fahada maka arieu eta ta'likun anu disambungkeun ala wasiati syaihi kana wasiatna guru al-arifi anu ma'rifat billahi ta'ala ka Gusti Allah ta'ala. Abi Ishaq tegasna Abi Ishaq Ibrahim tegasna Ibrahim al-mutabawwali anu bangsa mutabawwaliya. Toyaba muga-muga nyeungitan salo Gusti Allah saruhu kana kuburana itu Syekh amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa ja'alna sareng moga ngajadikeun Allah al jannata kana surga eta mutaqallabahu tempat balikna itu Syekh wa maswahu tegasna tempat balikna itu Syekh. Wa nafa'a sareng moga maparinan manfaat Allah ka urang sadayana wal muslimina sareng ka jalma-jalma anu muslim bi barakatihi ku barokahna itu Syekh. Wa ada sareng moga ngabalikeun itu Allah alaya ka kuring wa alaihim sareng ka muslimin min sholihi da'watihi tina alus-alusna pirang-pirang doana itu Syekh. Wallaha sareng ka Allah wungkul ta'ala as'alu nyuhunkeun kuring ayan paamoga-moga maparinan manfaat Allah bihi ku ieu kitab. Wa yaj'ala sareng moga ngajadikeun Allahu kana ieu kitab kholisan kana bersih liwajihi karana dat Allah keagungan Allah.
Innahu sanyana Allah ala kulli syai'in kana saban-saban perkara eta qadirun anu kawasa. Awalul wasiati ari kahiji na wasiat alaika eta tetep mesti ka anjeun ayuhal akhu he dulur-dulur bil istiqomati kana istiqomah fi taubati dina tobat. Jadi nu pangheulana wajib ka urang teh da dina nalika urang midamel hiji ibadah tetep urang teh kudu bisa disarengan istiqomah tobat. Atau batu ari tobat pilugoti dina lugot cek lugot mah eta arruju'u kadar-kadar balik deui. Yuqalu diucapkeun naon taba lapan toba taba ae roja'a tegasna mah balik. Wa fi syar'i dina mungguh agama mah eta arruju'u balik deui amatina perkara kana nu kabuktosan itu ma teh eta madmuman anu dicacad fi syar'i dina hukum syara atawa dina agama. Jadi setiap anu balik tina perkara nu dicacad dina agama tah eta disebutna tobat. Ilama kana perkara huwa ari itu mah eta mahmudun anu dipuji fi syar'i mungguh agama. Jadi pindahna nya pindahna tina nu kagorengan kana kaalusan tah eta disebut tobat. Walaha sareng eta tetep kana itu tobat bidayatun ari permulaan wa nihayatun sareng panungtungan. Pabidayatu hamangka ari permulaanana tobat eta at-taubatu tobat minal kabairi tina pirang-pirang dosa gede. Jadi nu pangheulana urang kudu tobat teh nyaeta dimimitian tina tobatna tina dosa gede. Kakara summa sogo iri tuluy kana dosa leutik, sumal makruhati tuluy kana pirang-pirang nu dimakruhkeun, summa min khilafil aula tuluy tina nu nyulayaan kana kasampurnaan aya tahapanana biasa. Summa min ru'yatihi tuluy tina ningalina si jalma alhasanati kana pirang-pirang kaalusan. Jadi ibadah teh engke ningalina lain urusan alus jeung henteu tapi ieu mah kawajiban urang balikna ka Allah gitu. Summa min ru'yatihi tuluy tina ningalina si jalma annahu kana sanyana si jalma eta soro jadi si jalma eta ma'dudan anu diitung-itung min pukoro izaman tina sapalina pukoro izaman. Butuh urang teh nya. Summa min ru'yatihi tuluy ningalina si jalma annahu sanyana si jalma eta sodako bener si jalma fi taubati dina tobatna. Bener teu urangna tobatna. Tingali kitu urang rasakeun. Kembali deui teu teh aya di handapnya. Syarat-syarat tobat kumaha. Summa min kulli khotirin tuluy tina saban-saban kareteg yahturu anu ngaretegkeun itu si kulu khotir lahu ka itu si jalma fi ghairi mardotillahi ta'ala dina salian ti karidoan Allah ta'ala. Imah urusan geus jeung hate. Kumaha ieu hate urang kareteg urang nah aya dina ridho Allah atau henteu lain pagawean hungkul. Ieu nu dina akhirna ieu nya dina bidayah. Wa man nihayatu sareng anapun ari panungtunganna tobat eta pataubatu maka ari tobat kullama gofala samang sapoho si jalma teh an suhu di robbihi tina nyaksiana kadat Allah torpata ainin walaupun sekejap matanya. Wa zakaru sareng nutur saha al muhaqqiquna ulama-ulama ahli hakikat min ahli toriki tina ahli torekat tina ahli jalan anaman sanyana jalma nadaman nalangsa si iman ala dan bihi kana dosana si iman wa tarupa sareng ngaku si iman bihi kana itu danbu pakod sohat maka sah naon tobatuhu tobatna itu si jalma tuh. Lamun ayeuna urang nalangsa kana ngamigawe kana dosa ngakukeun yen eta teh migawe dosa sah urang tobatna. Jadi nu pangheulana urang nu kudu dilakukeun teh nyaeta ngakuna kana dosa. Lamun urang ngakukeun yen eta teh salah eta teh dosa maka termasuk urang nu sah tobatna. Sabab lianna Allah ta'ala karena sanyana Gusti Allah ta'ala eta lam yakusu henteu ngisahkeun Allah alaina ka urang sadayana fi taubati abina dina taubat bapa urang sadayana as-sayyidi Adam alaihi salatu wassalam. Teu nyaritakeun Allah kana taubatna Kangjeng Nabi Adam ila angin al-i'tirofa kana ngaku salah wa nadma sareng nalangsa. Jadi nu dicaritakeun teh nyaeta ngakuna salah kana dosa
nalangsana kana dosa. Dina jarak 40 tahun kan gitu. Sapalihna kalau kitu teu dicaritakeun kisahna kumaha tobatna, nu penting mah ngaku dosa nalangsa kitu. Falau kana maka lamun kabuktosan sama tuh di itu eta sama tuh di ditu. Dina itu tempat naon amrun perkara zaidun anu leuwih lakoso maka yakin bakal ngisahkeun Allahu ka itu Adam alaina ka urang sadayana. Wa qaulul ulama sareng ari dauhan ulama anna min syarti taubati sanyanyana eta tetep dina syaratna tobat al iqla'a naon al iqla'a ninggalkeun dosa wal azma sareng ngazam ala yaudah kana yen tah moal balik deui itu si jalma. Jadi tina sapaeuna syarat tobat teh nyaeta ninggalkeunana urang tina dosa jeung ngajam moal balik deui kana eta dosa. Eta syaratna tah kudu kitu. Inna ma'akhodu pastina nyarokot ulama hukana ieu kaul bitoriqil istinbati kalawan perjalanan nyuprih dalil. Jadi dalilna tina ieu. Ulama teh syarat tobat urang nyok ninggalkeun tina dosa ngajam moal balik deui kana eta dosa. Idin nadimu karana ari jalma nu nalangsa ala syai'in kana hiji perkara eta min lawazimihi tina sawarehna kamestian itu si jalma teh al iqla kana ninggalkeun dosa. Jadi ayeuna jalma nu nalangsa mah kana hiji perkara eta teh tina kamestianna manehna ninggalkeun kana dosa. Nya ayana nalangsa sote ayana ninggalkeun dosa teh eta kusabab nalangsa geus miga we kitu gitu. Wal azma sareng ngajam ala yaudah kana yen tah moal balik deui itu si jalma. Nya. Wa ma'lumun sareng eta anu dikanyahokeun an kana sanyana kalakuan jeung tingkah. Wa ma'lumun sareng eta anu dikanyahokeun an ari sanyana kalakuan jeung tingkah. Bitaubati ku sabab tobat tugfaru maka dihampura naon huququllahi ta'ala pirang-pirang hak Allah ta'ala wadolmul abdi sareng dolimna abdi linapsihi kana dirina itu si abdi birtikabil maasi kumigawe pirang-pirang maksiat. Dihampura dosa. Maklumna ku sabab ayeuna urang ninggalkeun dosa jeung ayeuna ngajam moal balik deui dihampura ku Allah tobatna kana hak-hakna Allah jeung dolimna si jalma eta ka dirina. Duna syirk kita pintu musyrik mah billahi ta'ala ka Gusti Allah ta'ala wa in kana sajan kabuktosan syirik eta huwa kembali itu syirik eta yarji'u balik itu syirik teh ila dulmi nafsi kana ngadolimna diri huwa tegasna syiriknya. Aidon deui waduna huquqil khalqi henteu ayeuna pirang-pirang hak makhluk mah min malin tina harta wa urdin sareng tina kahormatan eta mah benten deui. Jadi teu tiasa dihampura kudu aya islah antara makhluk. Imam urusan jeung Allah mah beres tapi urusan jeung makhluk encan gitu. Wasayati dah engke bakal datang naon al kalam mubahasan alaihi maka itu mal jeung urdi insyaallah mun ngersakakeun saha Allah Gusti Allah. Wabada asyekh wallahu a'lam bisawab. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hapunten bilih aya lepat. Hatur nuhun sadaya.